Aduh, anu dek ngajemput oh bae ka mana ieu Cuan ku kelong ieu. Ai mah geus gagah ya geus kasep geus doang alian tuh, tapi oh bae nu ngajemput. Aduh, aing gawe dipecat heuh dak. Di lembur euweuh pemasukan-pemasukan acan aing. Kumaha aing sih hirup heuh. Dahar hayang heuh nya. Kawin hayang, ari duit euweuh heuh. Hirup. Maling bae kitu aing. Tapi sieun digebugan heh. Ah, bodo amat aing. Asal bisa dahar bae. Itu tuh mangsa aing. Lumayan lah pena jeung aing nyatu. Aduh, bedul kabar-kabar teh nu ngajemput aing. Mas, mas paling, paling woi, paling. Aduh, aing geus sama aing nu ngajemput aing kumaha aing ngabaranna nya. Aduh, aing heuh. Wah, hares-hares teh baralak. Wah. Ge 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 aduh ge naon. Bisa lagi, bisa lah. Oh, mana dia? Ada on. Oke, ge aing keur kena musibah ya kuari heh. Soto wah aing. Jalan gitu dia aing teh duit. Aing tambah duit aing mah di mana ge. Bicarkeun HP aing geura tadi aing palingan dia mah budak. HP naon, HP naon ieu? HP bagus gede, pokokna mah aing merek na eta. Jelema na kumaha jelema na? Teh nyaho aing pangawakeunna mun nyaho beungeutna doang goreng eta. Goreng ya? Oh, berarti eta nu goreng berarti malingnya. Heeh. Weh, atuh siap eta mah. Biasa ku dia nya. Pokoknya duit dia. Oh, mau jeung Asyo. Aing rek lah. Ah, dia antarkeun ka daun. Ke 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 ke, kan saya teh pengen duit. Kayak tanya lah habis 1.000 2.000 aing teh hayang amat. Nah, dia balik deui ge. Aing rek bayar duit sabaraha mun meunang. Oh, tenang ke yang dibayar duit 20.000 mah. Wah, sok meunang meunang. Siap. Aing misi geus meunang ke mau dibere. Geus, tenang bae geura. Oh, aing balik lah nya. Oh, antar kita daun tadi ya. Betul ho. HP teu boga, motor euweuh. Kabaran kabogoh gati, dasar mah teu dianggap ku kabogoh. Hantem di tengah barang. Wah. Saha nu nek ngajual HP dak? Kudu endah-endah ngontek kabogoh. Dasar mah teu dianggap ho, oh ngabaran. Makin senang kabogoh aing. Bedul pusing-pusing teh hirup. Nah, nah, cincin teh. Jadi aku nandong capean gitu, geus di mana? Soal budak leutik aing ceurik tadi ku aing. Goblok budak leutik dicurikan. Jangan dia hayang HP teu? Atuh aing dibere mah. Ih, dong tuh ngerti bae. Oh, ngerti ngerti. Mana aing keur butuh yo? Yo, kebener naon, Cek? Mana nang HP na? Minus ya HP nama. Oh, minus. Bagus heuh. Aing jeung ngabaran ka bogo aing. Minta barangnya. 1 juta bae ulah gede. Malah amat minta 1 juta. Mau 700 ya? Ih, 5 juta-jutaan bae. Yang geus lah setengah juta ku aing. Ah, heuh karak. Oke. Oke. Siap. Siap. Dealnya nya. Dealnya. Oke. Jangan ka baturan bae, ka batur mah moal meunang segitu. Oh lah. Oh, aing cing pake. Siap. Wow, bikang. Wow. Ah, dilek ah. Gareulis saya bikang kuari aneh aing. Ha, eta mun jambret nya. Cek si Mursid cenah. Eta jambret cenah nya goreng nya dekil. Pina jiseun deui. Woi, jambret. Woi, dia asal bae. Jambret. Jambret naon, jambret naon? Yang HP. Apa naon? HP baturan aing. Dulu ku dia ta. Foto-foto lagi, foto-foto aing. Oh nya. Ih, mabar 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 mabar. Tapi goreng ngeunah ta. Aing. Kamari aing nya nyaren jambret. Itu tadi aing jambret yo. Salah di, salah deui. Nah, aing buka idenya. Yan. Yan. Ah, gandeng amat. Beb, ya nya tungguannya. Ya SG paling minjem duit. Sembarangan bae dia, ih. Dong teh nyoba ya, kayak kayak ditelepon. Aing kamu sih Tigran. Aing ya eta yo. Perlu. Uyan, aing buka eta yo. Boga perlu. Naon dia nek pinjam duit deh ka aing. Dia mah aing, dia mah nuduhna teh sembarangan teh ya. Atuh geus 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 geura intina bae yo. Oh, lagi telepon bebe aing di yo. Eta nan. Nah, nah, nah. Pian, dek tidak pura-pura jadi jamret. Hayang amat bedul dia harus amat dia harus aing ka duit ge. Oh dia lumayan jeung meuli pulsa jeung ngambil bebek dia. Tapi heuh sih lumayan. Tung sayuran mah joy mangkat lah. Sayur Rese aing mah joy mangkat. Hoi Cid. Hoi. Ieu lain nu malingna yo. Ih jamretna ya? Heeh. Ih lain ieu mah kasep. Tapi mana HP-na ieu? Yo, HP-na ieu lain yo. Mana coba dulu. Kela tah. Oh iya HP aing ieu dia. Oh HP aing bener ieu woi. Woi, mana janji dia? Oh, paham aing ge tenang bae. Mana? Iya. Tapi kumaha ieu jamretna ieu niki kumaha? Enggeus, kumaha aing bae, paling serahkeun ke Pak RT. Heeh, awas nu ade. Oh, mah jo, geus ah. Heeh. Nuhun ge. Ih, perasaan aing mah lain eta jamretna heh. Tapi bodo amat aing, yang penting mah HP aing balik deui. Mana yo komisi aing? Sabar ieu ka sabar amat. Geus geura aing meuli paket yo bedul. Kenapa lagi sabar yo. Geura bae uang urang. Nya geus aing balik nya. Mantap ha. Klik. Kayak suka deh. Oke, siap. Ah, aing nyekel duit 10.000. Aing HP belian 500.000. HP eueuh duit 10.000. Bangsat si eta.